silih cekelan. Mapai mapai emper jalan ngarah aman, ker usaha neangan ker sandang pangan. Goronjangan hawar-hawar disada di kaanggangan, hiji tanda kuring teh eker neangan, sugan aya nu hayang di daratangan. Mobire geus ilahar modalna kaleng jeung iteuh, keur praktekna mawa anggel rejeung sama, sugan aya nu hayang dirancet awa. Panggil saja dokter keliling di jalan, ongkosnya pun pasti tidak kemahalan. Biasanya prakteknya setiap malam. Duaan lempang bari silih cekelan, mapai mapai emper jalan ngarah aman, keur usaha neangan keur sandang pangan. Nu kadang sorana gogoronjang tika anggangan, hiji tanda kuring teh eker neangan, sugan aya nu hayang di daratangan. Tukang pijit hamobire geus ilahar modalna kaleng jeung iteuh, keur praktekna mawa anggel rejeung sama, sugan aya nu hayang dirancet awa. Kalau anda sakit badan, sakit pinggang, panggil saja dokter keliling di jalan, ongkosnya pun pasti tidak kemahalan. Biasanya prakteknya setiap malam. Adoni minantu anyar kerkase Mandiri Jaya Mitoha resep katida, apa na angga minantu anyar kabojo teingku bela te Bogor katambah manis imutna apa napun.
saya titip.